hanya dengan Rp15.000 per bulan, Anda telah turut berpartisipasi dalam menyebarkan dakwah bersama Tarbiyah Sunnah. Barakallahu fikum. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Ba'd. Para wargi kaum dangu Radio Tarbiyah Sunnah Bandung di mana we ayana kitu deui kaum dangu radio anu sanes para pamirsa Persada TV, Niaga TV, TV anu sanes oge para netizen ngalangkungan akun manawe di manawe ayana. Alhamdulillah urang tepang deui kanggo naraskeun bahasan kitab Riyadhus Shalihin dina edisi basa Sunda. Urang tos dugi kana bab al-iqtisad fil ibadah. Iqtisad dina ibadah. Hadis anu ku urang bakal dibahas hadis anu katampi ti Aisyah radhiyallahu anha. Yang Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam ngadawuh, "Idza na'asa ahadukum wa huwa yusalli falyarqud hatta yadhhaba anhu an-naum. Fa inna ahadakum idza shalla wa huwa na'is la yadri la'allahu yadhhab yastaghfiru fayasubbu nafsah." Muttafaqun alaih. Saur Aisyah, Rasul sallallahu alaihi wasallam ngadawuh, lamun salah sawios di antara aranjeun nuju tunduh dina kaayaan salat, lamun salah sawios di antara aranjeun tunduh dina kaayaan salat, maka pragera kulem heula dugikeun ka ical tunduhna. Sabab salah seorang di antara aranjeun lamun salat dina kaayaan tunduh, maka eta jalmi moal terang, moal sadar naon nu diucapkeun. Mungkin maksudna bade istighfar, tapi kanyataanana malah nyawad ka dirina sorangan, mencela dirinya sendiri, bakal nyarekan diri sorangan. Hadis ieu muttafaqun alaih, diriwayatkeun ku Imam Bukhari sareng Imam Muslim dina dua kitab sahihna. Nalika ngajelaskeun hadis ieu, para ulama diantarana Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullah. Hadis ieu nunjukkeun wajibna atanapi anjuran kanggo khusyuk dina salat, ngahadirkeun hate nalika ngalakukeun ibadah. Sabab nalika urang nuju tunduh teu tiasa ngalenyepan naon nu dibaca, teu tiasa ngahadirkeun hate nalika salat dina kaayaan tunduh, maka ical kakhusyuan. Orang terang tos ngabahas yen hukum khusyuk dina salat wajib. Dosa jalmi anu teu khusyuk. Lamun kitu mah setiap muslim dosa dong sabab salat-salat teu kharusu. Muhun. Makana sabada salam istighfar. Nuhunkeun ampunan ka Allah. Nu jadi dalil yen khusyuk teh wajib. Jalmi anu teu khusyuk teh dosa. Ayat Allah dina surah Al-Ma'un, fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Cilaka tu jalmi anu salat. Nyata jalmi anu lalai, anu ngalamun nu malawung, anu teu khusyuk dina salat.
sahun teu khusyuk. Kaancam ku ayat eta. Nuduhkeun wajib khusyuk teh nya. Seueur jalmi teu khusyuk mungkin hampir sadayana 88,8888% mungkin teu khusyuk. Mengukur hiji dua tina ratusan juta jalmi anu salat anu khusyuk teh. Kumargi kitu pantas upami tos beres salat anu disunnahkeun teh sanes alhamdulillah sanes al-Fatihah tapi naon istighfar astagfirullah astagfirullah astagfirullah. Sabab tos ngalakukeun dosa dina salat. Dosa anu dilakukan salami salat salah sawiosna ya teu khusyuk. Maka demi kekhusyuan lamun nuju salat teras tunduh liren heula salatna. Teras kulemkeun. Tah ieu anu kahiji, kaduana hadis ieu oge nuduhkeun wajib urang nebihkeun setiap perkara anu tiasa ngaruksak salat urang. Salah sawios anu tiasa ngaruksak salat urang tunduh urang ruksak salat ngalantur engke bacaana teu puguh. Setiap kondisi jalmi anu nalika nyarios teu kakontrol naon dicarioskeun, pikiran oge teu kakontrol naon difikirkeun, naon we ka penyebabna, maka teu kenging salat tina kaayaan kitu. Contohna nuju mabok kan pikiran teu kakontrol, tindakan teu kakontrol, teras nyarita oge teu kakontrol, dilarang salat. Allah netelakeun la taqrabus shalah wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Surah Allah aranjeun ulah nyaketan salat dina kaayaan mabok. Dugikeun ka anjeun terang naon ku anjeun diucapkeun. Anu mabok mah teu terang naon diucapkeun. Ayat ieu lungsur samemeh diharamkeunana mabok. Samemeh diharamkeunana nginum ulah ngaleueut lah. Nginum minuman anu mamabokan boh ngandung alkohol boh henteu. Boh anu dileueut, boh anu disesep, boh anu tuang. Sabab teu setiap nu matak mabok ngandung alkohol. Tur teu setiap anu ngandung alkohol matak mabok. Tapi intina mabokna tah hatta ta'lamu ma taqulun. Dugikeun ka anjeun terang naon ku anjeun diucapkeun, sadar. Maka setiap kaayaan hiji jalmi anu ngalantarankeun eta jalmi ngalantur dina nyarios dina bertindak, maka teu kenging salat dina kaayaan kitu. Kalabat dina tunduh saur Nabi sallallahu alaihi wasallam idza na'asa ahadukum wa huwa yusalli falyarqud hatta yadhhaba anhu an-naum. Lamun salah sawios di antara aranjeun tunduh nalika salat maka kulemkeun heula. Dugikeun ka ical tunduhna. Saur Imam An-Nawawi rahimahullah, Imam An-Nawawi ngalabatkeun hadis ieu dina kitab Riyadhus Shalihin dina bab al-iqtisad fil ibadah. Al-iqtisad fil ibadah teh nyaeta naon basajan atau simpel dina ibadah. Anjeunna netelakeun yen hadis ieu teh kanggo ngajelaskeun salat wengi tahajud. Sabab upami salat fardu anu 5 waktu mah nyaris sadayana jalmi ngalakukeun moal dina kaayaan tunduh sabab sanes waktosna kulem. Sok we subuh, salat subuh.
sanes waktosna kulem. Lamun umpamana orang nuju tunduh kagugahkeun ku adzan, satos gugah maksakeun teras wudu mah da seger deui. Kitu deui lohor, kitu deui asar, maghrib, isya. Sanes dina waktos kulem. Maka rata-rata moal tunduh. Tapi dina kaayaan seger. Tapi dina tahajud aya jalmi umpama nuju dina kaayaan capek, nuju dina kaayaan tunduh ngoreja teh gugah maksa-maksakeun diri dina kaayaan kirang fit. Mungkin kacapean dina siangna kerjana berat teuing. Diforsir teuing. Teras jam 3 umpamana gugah. Tos naon wudu oge masih keneh ngantuk. Telat si kopi oge masih tunduh pas takbir Allahu Akbar melek heai bari lep tunduh, maka ia dilarang sabab hariwang ya. Saur Nabi SAW salah ucap. Mungkin maksud nama Allahumma gfirli dzambi, ya Allah hapunten dosa-dosa abdi. Tapi ku sabab tunduh ngalantur dugikeun ka nyawat ngalanat diri sorangan. Umpamana we abdi seueur dosa, Allahumma adnabtu dzunuban katsira fal anni umpamana. Ya Allah abdi tos ngalakukeun dosa anu seueur laknat abdi siksa abdi. Wah eta bahaya. Ngadoa siga kitu nuju salat dikuping ku Allah azza wa jalla. Janten salah ucap ku sabab naon nundutan. Sabab nundutan hiji kaayaan nalika hiji jalmi teu tiasa ngontrol ucapanna, tindakanana sareng pikiranana. Janten teu kengeng ngahontal anu sunnah tigebrus kanu dosa. Dugikeun ka kapungkur sahabat anu janten asbabun nuzul turunna ayat ya ayyuhalladzina amanu la taqrabus shalah wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Hei jalma nu ariman anjeun ulah nyakatan salat nalika nuju mabok. Ya asbabun nuzulna sabab-sabab turunna ayat ieu ngeunaan hiji sahabat salat. Yana salatna maca surah Al-Kafirun. Eusina tibalik kedah nama umpamana la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud. Manehna ngusapkeunna a'budu ma abadtum wa antum abiduna ma a'bud. Kami bakal nyembah sesembahan anu ku aranjeun disembah, aranjeun oge bakal nyembah sesembahan anu ku aku kami disembah. Ya jadi tibalik kedahna la a'budu ma ta'budun ya malah ma a'budu ma ta'budun wa antum abiduna ma a'bud. Jadi tibalik hartina. Kedahna maka abdi mau nyembah sesembahan nu karanjeun sembah, anjeun oge mau nyembah sembahan nu kami disembah. Kedahna kan kitu. Ieu mah tibalik. Fatal jadi musyrik atuh ku sabab ucapanana nya. Kami siap nyembah patung nu karanjeun disembah tuh. Ya gawat pisan. Soalna sababna sabab dina kayanan mabok. Dugikeun kata sadar naon diucapkeun. Maka lungsur ayat ya, la taqrabus shalah wa antum sukar. Ulah nyakatan salat nalika anjeun nuju mabok. Sakali deui ayat ieu lungsur nalika mabok dasan diharamkeun. Satos lungsur ayat nu ngaharamkeun maka teu kenging deui mabok boh bade salat boh bade henteu. Kapungkur mah para sahabat nun bade caket masih sok mabok, umpami bade caket salat teu mabok. Tapi umpami tebih keneh sapertos bada subuh. Kalohor kan masih tebihnya. Tos sadar deui. Maka kadang-kadang sok mabok. Sabab hari itu tiasan diharamkan. Tapi lamun ti maghrib ka isya teu wantun. Jam 11 mabok,
teu wantun sabab ampir lohor. Jam 2 mabok, teu wantun sabab ampir asar. Jam 5 mabok, teu wantun sabab ampir maghrib. Engke ngalantur. Ayeuna mah boh bade salat boh bade henteu haram mabok salalamina dugikeun ka dinten kiamat. Tapi inti masalah pelajaran nu urang dicandak tina ayat eta ulah salat nalika ucapan tindakan pikiran orang nuju teu ka kontrol. Boh nuju umpamana wae tadi naon namina teh ngantuk tunduh ya atanapi dina kayan kumaha we nalika urang teu tiasa ngontrol ucapan sareng perbuatan urang. Tina hadis ieu aya sababaraha faidah sababaraha pelajaran. Kahiji tadi wajibna khusyuk. Dugikeun ka upami nuju tunduh mah ulah salat. Kadua tas dijelaskan tadi yen wajib nebihkeun sagala rupa anu tiasa ngaganggu kakhusyuan dina salat. Teu hungkur ngantuk naon ya boh umpamana aya musik pareuman. Atanapi digigireun TV nuju di setel urang gigireunana. Boh komo nyanyi mah. Atanapi naon we sinetron, atanapi lawakan. Kurang ka kuping nuju salat teh seuri engke urang. Ngaganggu teu kenging. Atanapi umpamana we aya gambar-gambar anu tiasa ngaganggu. Lamun khusyuk mah rek aya gangguan itu ieu ge pasti we khusyuk. Terus terang khusyuk teh hese tanpa gangguan oge hese urang di hiji ruang anu sepi teu aya gambar teu aya musik teu nyanyian teu aya suara tiasa khusyuk hese komo deui aya gangguan. Kusabab kitu Nabi sallallahu alaihi wasallam anu diyakini khusyuk salatna nalika nuju salat aya gambar anjeunna kaganggu. Di waktu Aisyah radhiyallahu anha masang gordeng. Karena gordeng teh aya corak sanes gambar makhluk hidup tapi corak bunga-bungaan gitu tah daun-daunan tatangkalan. Nabi salat di dinya. Saur Nabi sallallahu alaihi wasallam nalika salat teh tungkul teu ninggal karena hordeng kan di luhur. Sabada salat anjeunna netelakeun amiti anhu hadza amiti anni hadza singkirkeun ieu gambar teh kuring sabab naon corakna teu boleh kabayang dina salat. Nabi sallallahu alaihi wasallam kaganggu ku hal kitu. Makana disingkirkeun heula setiap gangguan. Ulah dugikeun ka aya jalmi nyetel musik sagala rupi, dugikeun ka jalmi anu salat di masjid kaganggu, diprotes punten nuju salat ulah nyetel musik kaganggu. Jawabna teh naon sing? Lamun khusyuk mah aya gangguan naon oge, moal kaganggu atuh. Ieu mah eta mah teu khusyuk. Geuning urang lamun tahajud ge aya jangkrik teu kaganggu ku suara jangkrik. Teu nyambung eta jelema nya. Janten singkirkeun sadaya gangguan. Ya, anu ditetelakan ku Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala anjeuna Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala anjeuna netelakeun hadzal hadis yadullu ala hadis ieu nuduhkeun kana diparentahkeunana nebihkeun setiap anu dimakruhkeun dina salat anu tiasa ngaganggu kana salat urang nya tebihkeun naon we kalebet ngantuk usahakeun icalkeun heula ngantuk lamun ku sagala cara henteu ical maka kulemkeun eta pelajaran anu kaduana. Pelajaran anu katiluna salah sawiosna
ditetelakeun ku Imam An-Nawawi rahimahullahu taala yen hadis ieu berlaku umum boh kanggo salat wajib atanapi sunnah, boh wengi atanapi siang. Lamun umpamana nuju salat fardu orang tunduh tur tetiasa ya diicalkeun ku cara naon wae oge, maka kenging kulem heula salami henteu dugikeun ka saep waktos. Sapertos contona wae umpamana lohor. Orang tadi wengina tos begadang ku sabab ngaronda, ku sabab tugas. Anjing-anjingna tetiasa kulem umpana ku sabab seueur pada amalan kewajiban dugikeun ka bade lohor name beres istirahat. Tapi pas bade salat teu kuat ku tunduh. Namun tiasa diikhtiarkeun heula ku cara nu sanes boh ibak, boh senam-senam heula, boh kuci kopi, boh ku ramuan naon wae oge lakukeun. Tapi lamun memang kondisi tubuhna anu nungtut istirahat, tetiasa begitu salat Allahu Akbar sanes berjamaah tangke ditotolonjong, maka kulemkeun we heula asal teu dugi kana saepna waktos. Kulemkeun pas jam 12 pas adzan aduh teu kiat. Tas ibak oge malah satos capek teras ibak langkung tunduh. Langkung tunduh eta teh. Akhirna lamun dicanak salat tiasa ngalenyap imam tos sujud dia masih tatih tinggalin. Sabab ternyata tibra ngalenyap. Kulemkeun heula. Sawias ka kantun salat berjamaah sabab aya uzur. Kulemkeun heula sajam. Kata tabu 1,5 2 gugah. Insyaallah fresh. Upami kualitas kulem orang istirahat orang sae tibra kitunya teu inget di bumi alam teu ngimpen dina posisi kulem anu relaks gitu anu santai lek. 10 menit 15 menit asal tibra cekap. Dina ngorejatna itu tos cenghar. Sok geura taroskeun ka supir-supir. Wengi-wengi nyupir umpadu teu kiat nundutan ulah dipaksakeun kasisi heula. Kulemkeun heula 10 menit 15 menit asal tibra tos eta cenghar deui da. Kiat dugikeun ka jam-jaman deui oge. Padahal kulemna teh dina naon dina kursi dina jok mobil teu nyaman. Tapi asal tibra berkualitas gitu naon namina teh si kulemna insyaallah. Wareg komo sajam 2 jam. Janten mangga kulemkeun heula nya. Anapun kanggo salat tahajud maka saena ulah dugikeun ka dilakukeun. Upami dina kayan tunduh anu pohara. Umpamana wae ronda. Sip-sipan. Dugikeun ka ti awal ti jam 8 dugikeun ka tabuh 2. Tos beres tabuh 2 digentos ku batur bade tahajud. Wudu tapi nuju wudu tos heuai marala. Pas takbir Allah tos ngalanyap kulemkeun heula. Batalkeun heula salatna. Sakumaha pidauh Nabi alaihi salatu wasallam, lamun anjeun ngantuk dina kaayaan salat kulemkeun heula. Bisi tigebrus kana kasalahan anu fatal. Naon kasalahanna eta nyariosna salah. Nuju salat langsung ngalenyap lebet ke alam mimpi. Dina mimpina ngobrol sareng batur anu obrolan teu sae teras keluar ka ucapkeun padahal nuju salat.
ya bahayanya maka kulemkeun heula. Tah ieu ku Imam An-Nawawi rahimahullahu taala disimpen hadis ieu dina bab al-iqtisad fil ibadah. Sederhana dina masalah ibadah nuduhkeun yen ieu teh dihususkeun kanggo salat wengi. Sakumaha nu jadi asbabul wurud tina hadis ieu. Jadi jalmi ku alim-alimna kalangkung salat tahajud dina kaayaan teu damang. Dina kaayaan tunduh nu pohara maksakeun duikeun ka tunduh oge salat dina salatna eta jalmi ngalenyap akhirna ngucapkeun perkataan anu ngalantur maka teu kengeng sama sekali dilakukan. Ieu diungkapkeun salah sawisna ku Al-Qadhi Iyad. Surah Al-Qadiyat Imam Malik rahimahullahu ta'ala sareng para ulama anu samadhab sareng anjeunna netelakeun hadis ieu kanggo salat wengi. Sabab salat wengi dipastikeun dilakukeun dina nalika waktos nuju kulem. Janten umpamana we kulem nangan sakedap siang na capek teuing eta jalmi maksakeun salat dina kaayaan tunduh akhirna tigebrus kana kasalahan kakaliruan kana kamadaratan akhirna ruksak salatna. Taya pelajaran anu kaopatna nyaeta hadis ieu teu kengeng ngalarang urang maksakeun ibadah dina kaayaan anu ngalantarankeun ibadah eta jadi reksak ku sabab kaayaan eta. Anu kalimana ditetelakeun ku Syekh Mustafa Al-Baghawi. Anjeunna netelakeun hadzal hadis yadullu ala hadis ieu nuduhkeun dilarangna at-takalluf fil ibadah wal ghullu fihi. Hadis ieu ngajelaskeun dilarangna maksakeun diri dina ibadah. Ngalangkungan batas kamampuanana sareng kaleulewihi berlebih-lebihan dina ibadah. Sabab sakali deui naon wae anu dilakukeun bari jeung ngalangkungan batas kamampuan diri bakal langkung nimbulkeun madarat tibatan maslahat bakal nimbulkeun masalah tibatan maslahah. Tur ieu patojaiyah atau bertolak belakang sareng tujuan utama tina ibadah. Ibadah dilakukan kanggo ngahontal maslahat, ngahindarkeun madarat boh dunya boh akhirat. Sadena ibadah nu diparentahkeun ku Allah pasti maslahat kanggo lahir sekarang kanggo batin, kanggo dunya kanggo akhirat, kanggo individu, kanggo masyarakat sekitar. Pasti eta teh naon wae sadayana kalabat saum. Wah, saum nyiksa diri tuh lapar, haus, leuleus. Engke urang teu damang saur saha. Kanyataanna teu aya jalmi anu teu damang ku sabab saum. Hiji eta. Kadua, sadayana ahli kesehatan, ahli kedokteran, ahli herbal, ahli pengobatan, boh pengobatan modern, boh tradisional. Sadayana netelakeun yen saum teh sehat. Saum teh malah dikedahkeun kanggo nyehatkeun diri. Dugikeun ka aya penelitian di jalmi kafir orang Jepang tuh profesor. Ya nalika jalmi nuju saum teh luar biasa kanggo kasehatan. Kahiji micieun racun-racun anu aya dina tubuh urang. Kadua ngaistirahatkeun organ-organ pencernaan anu nyaris
tara liren kamu kanu gembul iya we teras ngemil gitunya karunya ta organ pencernaan ta istirahatna nya katiluna ta nalika naonnya saum teh aya sel-sel anu lemah anu ruksak teras paeh kenanya paeh da ka sel ieu sel-sel urang aya nu lemah aya nu paeh teu kiat dianggo saum bahaya tuh henteu ternyata tubuh terus diatur ku Allah eta sel-sel anu pararaeh teh dihakan ku sel-sel anu hirup nu masih hirup sel-sel anu hirup teh masih kiat kene dicanak saumnya lapar oge akhirna dihakan eta sel-sel anu mati teh akhirna kuat deui sel-sel anu masih hirup sel anu lemah na atas mati jadi saum teh hiji proses ngagentosna sel-sel anu lemah ku sel-sel anu langkung kiat deui kitu tah makana eta profesor orang Jepang netelakeun dianjurkeun pisan jalmi teh saum dua dugikeun ka 3 kali dina saminggu kanggo ngajaga kasehatanana maslahat kitu deui salat kitu deui zakat kitu deui haji sareng umrah sarena maslahat jadi sadena syariat anu diwajibkeun minimal dianjurkeun ku Allah azza wa jalla Al-Qur'an atau hadis anu sahih sadayana kau ngahontal maslahat hindarkeun madarat ku sabab kitu lamun berlebih-lebihan kaleulewihi nimbulkeun madarat ngicalkeun maslahat maka teu kengeng nya taya penjelasan ngeunaan hadis ieu cekap sakitu heula urang ayeuna jeda heula saparantos jeda urang langsung kana tanya jawab wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa wasallam mangga alhamdulillah hatur nuhun jazakumullah khairan kapangarsa Ustad anu tos medar ngeunaan hukum salat nalika tunduh para wargi pamimba dinaros aya patarosan mangga tiasa nelpon langsung ke 022-8genep-8genep-2 atau napi WA ke 08-1-227-47 aya telepon Ustad mangga tos lebet di saha di mana Bu Yati Padadang oh mohon Bu Yati Malonggrin bade tumaros upami pertama dihisab di rumah tangga tentang putra-putra teh ibuna heula atau nabi ramana itu aya Ustaz atur nuhun syukron jazakumullahu khairan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya Ibu Yati di Merong Green ya. Barakallahu fiik. Orang tua kena ku kewajiban kanggo ngabina atau napi ngadidik kulawarga sanu langkung tipayun ditaros ibuna atau bapana wallahu a'lam. Namun diisyaratkan bahtina ayat bahtina hadis anu langkung awal ditaros teh kepala rumah tangga sabab boh ayat boh hadis nunjukkeun kewajiban kanggo ngajaga kulawarga teh ka kepala rumah tangga ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar hai jalma nu ariman jaga diri anjeun sareng kulawarga anjeun tina seuneun neraka hartosna allimuhum al faraid was sunan allimuhum al-kitab wa sunnah hartosna ngajaga keluarga tina seuneun neraka teh ajarkeun ka aranjeunna Quran sareng sunnah kewajiban sareng anu sunnah eta anu diparentahkeun kasaha kacaroge kadua na hadis netelakeun kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih setiap anjeun dimaksud di dia pamegat pamimpin tur setiap pamimpin bakal ditaros naon
anu dipimpinna terus sabar eta wa zaujah ra'iyatun fi baiti zaujiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Istri oge pamimpin di bumi carogena bakal ditaros nganaan ka pamimpinan. Jadi anu disebut ngawitan caroge mewe istrinya. Wallahu a'lam bissawab. Mangga deui. Allah turun Ustaz kana walarana ayat 8D natas lebat. Mangga tos lebat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ya. Di mana Ustaz, ti saha? Saya Ibu Nur dari Semarang. Ibu Nur. Mau nanya Ustaz, kalau sholat subuh itu afdalnya pakai doa kunut nggak Ustaz? Itu aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bu Nur ngerti bahasa Sunda? Bisa tapi nggak bisa ngucapin. Maksudnya bisa maknanya bisa. Cuman nggak bisa ngucapin. Oke, iya. Ya, taib. Barakallahu fiik Bu Nur di Semarang. Pakai apa? Streaming atau apa? Ya, barakallahu fiik Ibu Nur. Sebab ini edisi bahasa Sunda, Bu Nurnya dijawab pakai bahasa Sunda. Tapi untuk lebih jelas khawatir salah paham nanti diterjemahkan ya. Pertanyaan patarosan Bu Nur naha salat subuh afdolna nganggo kunut atau napi henteu kitunya. Ulama ikhtilaf ngeunaan kunut subuh. Aya anu netelakeun kunut subuh teh sunnah. Seperti Imam Syafi'i rahimahullahu taala. Anjeunna ngadalil ku hadis Nabi SAW melakukan kunut nazilah di setiap sholat lohor, asar, maghrib, isya, subuh. Naon isina ngadoakeun laknat kehancuran ka jalma-jalma kafir anu ngabantai 70 sahabat. Dugikeun ka sasasih 1 bulan. Doa 1 bulan lungsur larangan, turun larangan ti Allah. Ulah kunut deui. Maka ti harita Nabi SAW liren kunutna, berhenti dari kunut nazilah di setiap salat illa fi salatil fajr kana yaqnutu hatta faraqad dunya. Kecuali dina salat subuh anjeunna tetap kunut dugikeun ka ninggalkeun alam dunya ya, dugikeun ka mautna. Jadi ieu anu dijantankeun dalil ku Imam Syafi'i rahimahullah. Ngeunaan ayana kunut subuh. Makana Imam Syafi'i na kitab netelakeun kunut subuh teh sunnah. Makana ulama-ulama Syafi'iyah mayoritasna oge netelakeun kunut subuh teh sunnah. Masyarakat Indonesia, kaum muslimin Indonesia anu umum nanga madhab ka madhab Syafi'i ngalakukeun kunut subuh. Sabab aranjeunna naon? Yakinkeun yen eta teh sunnah dumasar kana hadis anu tadi. Ieu pendapat anu kahiji. Saya mah gak tersawias, itu masalah. Orang tengah masalah kan jalmi anu kunut subuh. Kemudian aya rujukan ti Imam Syafi'i. Pendapat nu kadua salah saeusna dicepeng ku Imam Ahmad rahimahullahu taala. Kunut subuh teh bidah. Lawan dina sunnah. Padahal guru sareng murid. Tapi sanes hartosna lamun benten pendapat jantan memusuhan henteu. Silih hargaan lamun ku jalmi anu dengki ayeuna mah bakal diadu-adukeun tadina naon dina media sosial ieu kieu itu kitu bentur-benturkeun jadi seolah-olah nuju perang.
jahatna eta jalmi zaman ayeuna nya sok ngabenturkeun ustad-ustad anu salasna mah teu aya masalah di antara dua ustad nu berpendapat kieu nu berpendapat kieu tuh dibentur-benturkan dina media sosial jadi seolah-olah silih pikangewa silih mumusuhan ustadna mah seuri we duanana pendak pelukan kitu nya. Imam Ahmad netelakeun kunut subuh teh bid'ah. Naon dalilna aya hiji murangkali pamegat naros ka ramana teh sahabat. Sajaman sang Nabi Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Eta murangkali naros ya abati qad shalaita khalfa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakrin wa Abi Bakrin wa Umar wa Utsman wa Ali afakanu yaqnutuna fi salatil fajr. Hei bapak teh kapungkur kantos salat di pengkeureun Nabi Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Nuju Nabi aya keneh salat di pengkeureun Nabi. Nabi tos maot digentos ku Abu Bakar 2 tahun salat di pengkeureun Abu Bakar. Abu Bakar maot digentos ku Umar belasan tahun 12 tahun pamit lepat Umar jadi imam. Umar maut digentos ku Utsman maut digentos ku Ali bin Abi Thalib 30 tahun Khulafaur Rasyidin 30 tahun ditambah sareng di zaman Nabi. Ya bapak hanya tos salat di payun di pangkeureun 5 jalmi paling utama Nabi Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Aranjeuna kunut teu nalika salat subuh. Jawalar ku bapana ya bunaya hiya muhdatsatun fa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah. Hayya anaking kunut subuh teh perkara anu diaya-ayakeun teu aya di zaman Nabi sareng Khulafaur Rasyidin. Setiap nu diaya-ayakeun dina masalah agama disebut bid'ah, setiap bid'ah sesat. Bid'ah salat subuh teh sanes saur Imam Ahmad, sanes saur para ulama tapi saur sahabat. Tur hadisnya ge ke Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani dicantumkeun dina kitab Bulughul Maram. Kitab fiqih Imam Ibnu Hajar anu dicepeng pageuh ku ulama-ulama Syafi'iyah oge. Dumasar kana hal ieu maka Imam Ahmad teu kunut. Terus kumaha hadis Imam Syafi'i anu dicepeng ku Imam Syafi'i tadi hadisna saparantos ditalung teh tetela dhaif. Anu ieu anu sahih. Tapi hadis sahih teu dugi ka Imam Syafi'i. Sabab dina wanci harita kan hadis teh masih nyebar teu acan dibukukeun nya. Teu acana Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Abu Daud, An-Nasai, At-Tirmidzi, pokona para mudawwin hadis teu acan aya. Eta mah ayana abad ka-2 Hijriah, abad ka-2 Hijriah. Sedangkan Imam Syafi'i mah lahirna tahun 150 Hijriah dugikan ka-200 hiji kitu tah. Hadis teh acan aya anu dibukukeun hiji-hijina hadis nu dibukukeun kitab Al-Muwatta Imam Malik. Hadis anu eta teh aya di dinya. Makanya Imam Syafi'i kan apal sareng hadisna Al-Muwatta teh aya di dinya. Masih tersebar. Aya hadis nu dugi ka ulama ieu teh dugi ka ulama anu sanes. Kumargi kitu Syekh Waliul Dahlawi netelakeun upama teh mah hadis ieu dugi ka Imam Syafi'i pasti Imam Syafi'i bakal nyepeng pageuh hadis ieu. Hadis anu ngajelaskeun yen kunut subuh teh bid'ah. Tadu masar kana hal eta maka anu paling kiat anu langkung kiat ya saur sim kuring. Anu afdal nu ngajelaskeun yen teu kunut subuh. Teu nyalahkeun anu kunut subuh sabab ilmu anu dugi ka urang sareng ka batur kan benten. Tur setiap jalmi kadah nyepeng pageuh kana naon anu tos dikayahokeun ku manehna masing-masing. Teu mungkin sim kuring elmuna nu dugi kieu ngamalkeun anu teu dugi, anu dugina ka batur teu mungkin. Kitu deui batur anu dugi ka aranjeunna kitu teu mungkin ngamalkeun anu teu dugi ka aranjeunna nu dugi ka urang teu mungkin.
Kemarin itu Imam Asy-Syatibi na kitab Al-I'tisam netelakeun ikhtilaful ulama ka ittifaqihim. Ikhtilaf para ulama teh nuduhkeun sepakatna araranjeunna. Kumaha sepakat tiasa sepakat bari jeung ikhtilaf. Kesepakatan para ulama dina masalah ikhtilaf nyaeta setiap jalmi kaum para ulama mah nyepeng pageuh kana ilmu anu dugi ka masing-masing jalmi. Nudugi ka sim kuring kieu, nudugi ka batur kitu benten, maka amalana benten nya pasti atuh teu mungkin urang ngamalkeun ilmu anu teu dugi ka urang dugina ka batur teu mungkin. Jadi ayana ikhtilaf di kalangan para ulama nuduhkeun ayana kesepakatan. Kesepakatan naon? Yang setiap jalmi kedah beramal saluyus sareng ilmu na masing-masing. Allah netelakeun wala taqfu ma laisa laka bihi ilm. Wala taqfu hartosna ulah bersikap anjeun. Wala taqfu ma laisa laka bihi ilmun, anjeun ulah bersikap ngeunaan hiji perkara tanpa ilmu kitu we. Lamun aya ustad-ustad anu dugi ilmu ka aranjeunna nuduhkeun yen umpama kunut subuh teh sunnah terus diamalkeun, mangga sae leres teu mungkin teu ngamalkeun da ilmu nu dugina kitu. Ilmu nu dugi ka urang kieu nya pasti ku urang diamalkeun kieu moal mungkin urutan batur anu urang teu terang. Makana nalika anu teu kunut subuh ngamakmum ka jalmi anu kunut subuh tuturkeun we ngiring kunut. Kitu parentah Nabi sallallahu alaihi wasallam dina hadisna innama ju'ilal imamu liyutamma bi. Saestuna imam dijadikeun kanggo dituturkeun. Saur para ulama diantawisna diterangkeun ku Syekh Al-Bassam dina kitab Tawdul Ahkam hadis ieu teh kanggo dina perkara anu diikhtilafkeun ku imam sareng makmum. Imam kieu pendapatna, makmum kitu benten. Nalika berjamaah tuturkeun we. Sanaos benten, sanaos umpamana saur makmum anu dilakukan ku imam teh bid'ah tuturkeun berjamaah mah. Tur ya diekeun ku para ulama, dicontohan ku para ulama. Syekh Al-Albani rahimahullahu ta'ala nalika anjeunna ngabahas dina kitab sifat salat Nabi sami Allahu liman hamidah sedekap saur anjeunna bid'ah dhalalah. Ari para masyayikh di Saudi seperti Syekh bin Baz, Syekh Al-Utsaimin sunahna sami Allahu liman hamidah teh sedekap. Imam Al-Albani itu teh bid'ah loh. Ini kitab salat, sifat salat Nabi. Nalika Syekh Al-Albani salat di Riyadh, anjeunna ngamakmum ka Syekh bin Baz. Sami Allahu liman hamidah anjeunna sedekap. Nuturkeun imam. Ditaros apaan saur salira? Ya bid'ah dhalalah. Nan jawabna inna ma ju'ilal imamu litamma bih. Tajanten upami prinsip masing-masing jalmi kieu moal papaseaan. Ku sabab perbedaan pendapat bakal silih hargaannya. Kitu Ibu siapa Sri? Ibu Nur di Semarang. Barakallahu fiik. Wallahu a'lam bishawab. Mangga. Alhamdulillah hatur nuhun Ustaz kana walarana nema kana WA Ustaz ti Abu Ibrahim Didin tapi nuju di Jakarta ya. Di Jakarta. Assalamualaikum Ustaz. Barakallahu fiik. Upami urang telat nyempingan salat Jumat teras kabagian tempat di luar masjid atanapi di jalan. Apakah kedah salat tahiyatul masjid atau langsung calik we ngaregepkeun khatib? Jazakumullahu khairan. Iya, wa jazakallahu khairan. Lamun Jumatan pas sumping ka masjid, imam nuju khutbah. Nah, nu kedah dilakukan salat heula. Sakumaha ya ge kaalaman ku hiji sahabat. Naon kaalamanana?
nalika aya sahabat sumping ka masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam menuju khutbah. Anjeunna langsung gek calik ditegur, hal salait, nah anjeun tos salat? Dijawab dasan, qum fasalli rakaatain. Anjeun gugah deui salat 2 rakaat. Eta nuju khutbah. Ya nuduhkeun yen upami urang lebat ka masjid dina kaayaan imam nuju khutbah, khatib nuju khutbah, mangga salat heula 2 rakaat tapi diringankeun. Ulah panjang-panjang, dientengkeun, dienggalkeun tanpa ngaruksak salatna, tanpa ninggalkeun rukun syaratna, maka eta disunnahkeun ku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Mangga ada. Alhamdulillah Ustaz. Tadi tos saya telepon lebet. Tutup deh. Karena WAD Ustaz. Assalamualaikum, sareng Hendra di Bandung. Ustaz, dina salat berjamaah imam hilap tos tasyahud akhir tas bade ngadeg deui. Teras mamung ngucapkeun subhanallah. Imam teh teras sujud sahwi sateu acan salam. Kondisi makmum masih tasyahud akhir tengiring sujud sahwi saterasna imam calik tasyahud akhir teras salam. Nah kondisi ieu leres teh teras kumaha kasahan salat berjamaahna Ustaz? Enggak jazakallah. Ya, barakallahu fik Hendra. Imam tos tahiyat akhir tatih deui katanya. Tah ditegur subhanallah. Akhirnya imam ngalakukan sujud sahwi. Satu sujud sahwi tadi keping tahiyat gitu. Kadahna sujud sahwi itu 100 tahiyat sampai salam. Sana sujud sahwi heula teras tahiyat. Jadi mungkin tahiyat heula sampai salam teras sujud sahwi. Imam laras. Ari makmum kumaha? Makmum kadahna nuturkeun imam. Sanas makmum teu salah. Tuturkeun imam sujud sahwi. Sanas teu salah. Dumasar kana umumna hadis tadi innama ju'ilal imamu liyutamma bih. Imam dijadikan kanggo dituturkeun. Kalabat aya rincian dina masalah fiqih ngeunaan sujud sahwi anu detil. Ayeuna kumaha umpamana wae kieu? Imam kalangkung tahiyat awal. Hilap ku sabab hilap. Aya jalmi masbuk lebat rakaat katilu. Lebat rakaat katilu. Ya makmum teu terang yen si imam teh salah. Makmum teu terang yen si imam teh salah. Sebabnya lebat rakaat katilu. Pas imam tahiyat akhir sampai salam anjeunna sujud sahwi 2 rakaat. Kumaha makmum anu masbuk tadi? Sakan anjeunna mah teu aya kalepatan. Ari makmum nu sanes kan ngiring lepat sareng imam. Sabab imam tos ngadeg cengkat tegak saras disubhanallahkeun teu kedah lungsur di tahiyat awal. Makmum turutan imam ke sujud sahwi sasarangan. Taya makmum anu naon anu masbuk teu terang yen imam teh salah. Si makmumnya mah teu salah. Sebab masbuk. Nah ngiring sujud sahwi wajib ngiring sujud sahwi. Damasar karena keumuman hadis innama ju'ilal imamu litamma bih. Damasar karena hal eta maka nalika imam tos sujud sahwi ngiring sujud sahwi tos salam nembe makmum ieu ngadeg deui. Mun timbul patarosan atuh lamun kitu masih makmum anu masbuk nambah gerakan aya sujud sahwi itu sawias. Sebab umumna anu masbuk nambah gerakan. Contoh umpamana ya, contoh ya. Orang masbuk nalika imam nuju cengkat sami Allahu liman hamidah.
Orang lebat langsung sami Allahu liman hamid. Takbir heula, takbiratul ihram terus sami Allahu liman hamid, terus sujud. Eta gerakan i'tidal sujud calik di antara dua sujud orang teka eta ngerokaat eta berarti tambahan. Kayak orang kena nambih deh. Jadi nambih gerakan ku sabab masbuk maka tesawias. Itu masalahnya kusabab aya kewajiban nuturkeun imam. Wallahu a'lam bishawab. Mangga deui. Terakhir ya. Terakhir telepon tuh gini. Mangga telepon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Di Pak Satar Bandung. Pak Satar. Oh. Mana Pak Satar? Upaya bicara Pak tadi anu naloskeun di Jakarta kumaha upami eta tatan salat kumaha lagi di jalan gitu namanya tempat tanah bagian tempat tanah gitu terus eta kedah salat tahiyatul masjid atana pintu upami tempatna ya pengertian bahwa masjid itu ada batasnya gitu, ada pintunya gitu. Menunjukkan penjelasan anak gitu. Jazakallahu khairan. Jazakallahu khairan. Pak Satar di Bandung. Ayeuna kumaha upami orang telat ka masjid, teras teu kabagian di lebat, kabagianna di luar, boh di teras, boh di halaman, kadang di jalan. Upami di Mekah di Madinah nu telat atas mal kabagian tang boro di masjid di halaman oge mal kabagian. Tapi di jalan-jalan. Nah aya salat tahiyatul masjid. Taib barakallahu fik. Kanggo jalmi anu memang kabagian di luar, lara tetap aya salat tahiyatul masjid. Upami pinuh, kajabi upami teu pinuh. Aya keneh di lebat aharore mending di luar niis. Tiasa bari ngobrol umpamana. Maka teu kenging. Tetap dianggap salat di luar. Anapun upami pinuh dugikeun keluar ka jalan, maka tempat anu dianggap masih dianggap bagian di masjid. Salami pinuh tur wanci harita hungkul. Tur kenging pahala salat berjamaah di masjid kenging. Aina lamun umpamana henteu ieu mah sanes masjid maka teh tahiyatul masjid. Berarti eta jalmi nganggap dirina salat di luar masjid. Tur teu gaduh pahala salat berjamaah di masjid lamun kitu. Taya salah sawis pendapat anu dikemukakeun ku Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullahu taala wanci harita eta dianggap masjid tur kengeng salat tahiyatul masjid sanaos di halaman bahkan di jalan upami kondisina pinuh bahkan di mal-mal anu nyambung ka masjid sapertos di Masjidil Haram di Mekah upami salat tong boro salat Jumat atuh salat fardu biasa oge nya halaman pinuh dugikeun ka salatan telat mah di moal di jalan aya di moal aya kitu tanya maka berlaku teh salat tahiyatul masjid didinya berlaku upami memang kondisina pinuh teu kenging teh lamun umpama di lebat masih kosong masih seueur masih ayaan. Tapi harornya mending di mall adem aya ASEAN sareng caket ka hotel maka teu kenging teu dianggap salat berjamaah sabab kapisah safna nya. Ya cekap sakitu anu kapihatur insyaallah urang tepang deui dina dinten Ahad nu bade dongkap subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik walhamdulillahirabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.